Ya, belum lauk. Sok nyiwit. Tuh udah gede. Mana tuh nyiwit nak? Pek rek. Dagingna. Dagingna gitu. Kuluna. Aduh dah hese. Sok. Oh, bener gitu tuh. Cucukna we lah. Oh, kau cacamilan gitu nu meuleumna ge. Apa momen kecek ka seluruh dunia. Lapar meureunnan oi batur. Cemilan cenah nu meuleumna ge. Heeh. Harus meuleumna ge. Oh, iya. Menang nguseup langsung dibeuleum di mah. Terus buru pisan gede. Terus terus kayak tak maaf. Oh, terus kurang. Udah bapak laukna. Bener segar euy lauk jati gede mah ya. Komo tah ieu nu ngalalaukna tah. Nu ngalalaukna mah ieu tuh. Kerupuk. Jeung kerupuk. Nah, ieu mah da hese ieu mah da teu meralok da di Bagong tah ieu. Di Uju tah. Nu kangen wae. Nu nguseup mah pinuh eta tuh aduh poe ayeuna ieu. Pak Uju tong posting-posting kana aing tara kabagian lapak. Menang euy. Sapu ganeng gitu mah. Kagak, kagak tuh. Menang jar mah moal ribut kitu. Jempling, menang sapu moal jauh. Aduh, kuat ke amiang kieu ya belum lauk. Gurih, gurih, gurih. Biar jati gede. Oi. Udah itu mah, Bah. Hai Bang Roni. Atuh nu kangen hayu paksakeun. Ulah era-era. Kuat. Si beak manten.